Nah, itu anak. Nyak siap tas disiapkan. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saestune. Oh, iya. Di mana undang Karlina? Oh, etanya ya. Sok disiapkan dina beras kuningna. Bismillahirrahmanirrahim. Sim kuring ayeuna bade ngabubarkeun nadar kaulna nyaeta jang rapa kalan jang rapi dua-duana. Saeutik bade didongengkeun caritana bade di gali sapertos anu kapungkurna tah harita dina waktu alitna jang rapa lan rapi anjeuna ngagaduhan unak-unak dina basa caritana anjeuna teu bisa nyarios takantun ibu bapana kadal lisan kadal janji atawa ragrag ucap nyariosna teh kieu. Je ujang lamun gede anjeun tepikeun ka lawon-lawon bisa tepikeun ka dewasa bisa tumpak ka sisingaan lamun bisa nyarita rek ditumpakeun sisingaan. Ta ayeuna sisingaanana tos diayakeun atawa disondongkeun. Muga kalian mugi ku ayana nadar kaul ieu ayeuna sejarek dibubarkeun. Muga carita rek dibarai nyata, janji rek dibarai bukti, ayeuna pisan rek dibubarkeun. Ulah sampe aya jantaran kakaran gantar kakaitan atawa sumurup sumbalindung sumwalauka anu geus dadewa teu ngutangkeun manusa ge teu ngabogahan utang anu kawasa tos janjina dibuktikeun carita dinyatakeun. Muga kalian mugi ayeuna kantun mulus rahayu jembar barokah jeung kasalametanana diawurkeun beras kuningna teh sing bening kira pikiranana tentrem tenang kaayaanana mulus rahayu jembar barokah kaawananana sekar kentar sekar kentir kentar kegawaning angin kentir kegawaning banyu bubar luar ketawuran kantun waras hurip dugi ka akhiring jaman tah sok ayeuna bubarkeun ku beras kuningna diawurkeun ya mangga bismillahirrahmanirrahim tata titi gunung besi jampang panak pangasahan tamiang sono panyeukeutan honggana pulungana honggana pulungana awaking ayeuna tos dibubarkeun sagala kaul carita anu tadi bisi mandakwa kana badan nyiksa kana diri ayeuna mah kantun warasna waras walutea jati jatining waluya na asalna waras mulus lulus teu aya harang harunga rintangan gangguanana kantun salamet dugikeun ka ahareung jaman ta ayeuna tos dibubarkeun mangga pangbubaranana aya dina panatana muga kalian mugi Allahumma inna anta panah bumi tanpa pola Siti Kang Sumbaki jagat nu mawa barokah lan kamulyaan Siti Pertala gua sanga barang sakala sakabeh sirna musna birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin.